nepi ka teu daek sare milaan sangu sapiring teu sare gitu. Cager ditukeran jeung gering nepi ka tungtungna mah sangu sapiring teh ditukeran deui jeung oman ulah nepi ka kitu Waktu sare mah sare, waktu istirahat istirahat, waktu gawe nya gawe, waktu ibadah ya ibadah. Nah, kita sebutkan porposiona. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ittaqullaha fima amar wantahu ala nuhatikum. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah wal makna wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Alhamdulillah, puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Aja wa jalla anu parantos maparinan ribuan nikmat ka urang sadayana sehingga orang bisa kumpul ngariung dina ieu tempat nu sakumaha urang belajar istiqomah dina ngisian umur sesa. Nah, sebutkan umur sesa. Ngisian umur sesa. Ngisian umur sesa. Dan ibarat merenang nyebutkan umur sesa teh rokok disunut, roti dicanet, digayem gitu. Berarti tinggal sesana. Lamun rokok mah kaciri pisan beres disunut, diisep berarti tereh di piceun dikuceskeun nya tereh dikuceskeun. Nah, orang ngisian umur sesana nyata ku jalan istiqomah hayang tetep dina posisi ibadah. Ngamanan ibadah rupa-rupa lain ngan sakadar salat, puasa, zakat, sedekah. Cabang sedekah mah loba deui kitu nya sarua. Salat loba cabangna, aya salat anu fardu, aya salat anu sunat. Salat ge aya anu dohir, aya salat anu batin. Geus kamari. Beres salat kana zakat jeung sedekah. Zakat aya nu dohir, aya nu batin. Aya nu syariat, aya anu tarekat. Begitupun terakhir kamari puasa. Puasa dohir, puasa batin, puasa syariat, puasa tarekat. Ngan lamun heug ditanya geus sajauh mana urang bisa ngalaksanakeun kanu geus biasa jadi lazim, salat ku salatna, puasa ku puasana. Berarti salat karak ungked-ungkedan ngangkatkeun dua leungeun, takbir Allahu Akbar, nepi ka lawang panto, begitu ayeuna bar teh bray. Bray. Eusina mana masih keneh kosong. Jadi ali Allahu Akbarna karak nepi kana lawang panto, can asup-asup acan, boro-boro arek nepi ka dapur. Nu dituju nyata ari ka dapur mah biasa urang teh kokolotrak neangan kejo. Eusieun. Nah, ari yeuna lawang panto keneh kira-kira eta sangu nepi moal kana lawang panto imah. Mantakan ayeuna meureunnan urang teh belajar lain ngan sakadar dohir hungkul.
dohir mah tetap jalankeun secara syariatna bahwa ngalaksanakeun salat di mana ditagih janji maneh salat teu salat. Malaikat henteu ngajelaskeun jeung menta interogasi ka jelema kumaha salat maneh. Nanyana salat henteu. Salat selesai. Kumaha salatna? Tah, urusan kumaha salatna malaikat tidak punya wewenang. Sehingga diterima jeung henteuna lain urusan malaikat. Malaikat mah nyatetkeun si anu salat, si anu henteu gitu. Ngan ditanya malaikat ku Gusti Allah, coba malaikat saha anu husu salatna? Karak malaikat nyebar. Si anu tuliskeun. Si ieu henteu, si ieu malaweung, si ieu pohoan. Da kan nu pang sebutkeun hina-hinana cenah. Jelema keur salat nepi ka poho babacaan, poho rakaatan. Nah, model kitu heueuh dina caca keur salat oge geus poho, naon nu dibaca teh? Nyaho-nyaho ayeuna keninganan geus ruku deui wae. Kadang poho Fatihah, teuing tadi teh maca Fatihah, teuing tadi teh rakaat kasabaraha. Kealaman masing-masing. Tak kumaha model nu kitu nya teh meureunnan lamun secara tingkatan jalma anu kadar ngalaksanakeun salat tungkul cupar kewajiban disebutna ngalaksanakeun parentah salat. Ngan ari salat teh dititahna teh naon aqimis salat. Laksanakeun salat tungkul lain dirikeun salat. Komo leuwih dina kitab Tanbihul Ghafilin mah nyaeta lamun hayang urang salamet tina siksa kubur mah nyaeta muhafidhatis sholawat, ngaraksa salatna. Beda, lain aqimis salat tapi muhafidhatis sholawat. Pikeun urang mah sholawat dinya teh salat nu 5 waktu. Anu wajibna gitu. Diraksa. Jadi timimiti bacaan takbirna nepi ka beres teh diraksa. Ngaran-ngaran diraksa urang bahasa geuningan ditatap diusap. Ngagore saeutik langsung di motor anyar ditatap diusap. Kakoet saeutik langsung di kompon. Kotor saeutik disetim. Mimiti mah gitu nya ada karak boga war gitu nih karak mimiti meuli tatap usap beres sujud banjur dikumbah geus weh sabeh dituna saminggu 2 minggu antep weh tas ragrag sugan diomekeun kembali bisa keneh ieu teh kitu nya. Sarua teu lamun ngaibaratkeun analogina jeung urang jika nama tepat jauh beda. Keur anyar mah ditatap diusap. Budak teh titah nangtung, titah babacaan, tina teu bisa jadi bisa. Nya. Geus we gede SMP, SMA, belang we diantep. Keur budak mah dijojo-jojo disuruh-suruh titah ngaji. Nya, tina teu bisa alif ba ta nepi ka bisa alif ba ta. Nu nyahonna tadina kur Allahu Akbar tungtuna bisa jeung Allahu Akbar kabiro nya keur budak mah nepi ka eta iyatna cangkem tah budak cangkem tatap usap unggal poe kan ari budak mah mentakan ditatap diusap geus we ayeuna meunang budakna datang kana balegna sarua jeung motor mungkin ditu mungkin lila diantepkeun geus sabulan can mandi-mandi keneh eta motor. Mungkin gede SMP, SMA boga weh tabiat bahwa budak ngora biasana asem, biasana pahit, kesed budak ngora. Teu jauh cara buah nu ngora mah asem, pahit, kesed. Wajar. Cek bahasa manusiawi gitu.
Ari urang ngora. Kolot. Ngora apa kolot? Tuh kayak teh. Urang ngora. Kapalang. Mengkal. Engkau. Lamun kalapa teh mah. Mahijang diparut di alas santen. Jeung paiseun, jeung paiseun. Lamun kitu ge aya santenan. Mana santenan? Tinggal ngilik urang teh geus aya santenan eueuh. Lamun urang eueuh santenan berarti disebutkeun kolot kapalang. Diparut di alas santen eueuh, ngora dijadikeun di kopi teu bisa, dijadikeun rujak teu bisa, dijadikeun es oge bala. Nu kapalang mah teu pararuguh pan. Ya. Sehingga lamun umur ayeuna dina 40 tahun menjelang maju ka sorenakeun teh kitu-kitu keneh wae sarua jeung kolot kapal disebut kolot da henteu disebutkeun kolot teh biasana umur 50 60 tahun 45 menjelang kana 50 mah sebutkeun kolot henteu disebutkeun teh da geus kolot atuh geus boga budak disebut budak ngora so teh biasana encan nepi kana kawin budak ngora hayang keneh teh disebut budak sok sanajan geus boga budak hayang teh disebut budak tapi sok sanajan urang geus boga budak tapi aya nu hayangna hayang terlihat muda terus eta mah dohir disebut tua-tua keladi lamun hayang disebut keneh budak maka ngaji sok sanajan kolot geus jangotan geus huisan budak ngaji eueuh aki ngaji bapak ngaji eueuh budak ngaji disebutna santri teh budak ngaji sok sanajan ayeuna jaranggotan ngaraji keneh disebutna santri ari santri teh budak ngaji sok sanajan geus boga deui santri muntakan ayeuna guru-guru urang masih keneh ngaraji supaya teu kakeunaan bahasa kolot sorangan lamun geus bahasa kolot sorangan biasana embung ngadengikeun nasehat hayangna mere nasehat hungkul lolobana loba nyarita tapi embung ngadengikeun eta jadi urang teh lamun bisa mah yeuh ulah nepi ka cara tadi budak mah ayo gitu deukeunan datang deket ke tengah-tengah jadi weh beureunan bantareakan kabawa ku arus zaman pada zamanna mah da nu ngajamanana nu robah mah zamanna mah maju nu ngajamanana gitu disebut we akhir zaman ari akhir zaman berarti geus rek beresan waktuna mah kitu-kitu keneh 24 jam keneh budak nu ti heula nu ayeuna aki-aki jeung budak nu karak gurudag jeung budak ngora zamanna kieu-kieu keneh sarua zamanna mah nu bedana mah nu ngajamanana tak sehingga merenang pikeun urang ayeuna teh kumaha atuh supaya masih kena secara maknawi na disebut budak maka tetap ngaji ngaran-ngaran budak diraksa keneh boga salah sok dihampura deui budak kaleutik sasalah-salahna budak dicarekan anggar we dipangku deui hayang jajan bere deui dihampura tapi lamun geus gede lain hampuraeun sia mah lain nyengir mikir cenah mikir seting geus segala rede cenah kitu maka lamun urang aya keneh dina posisi ngaji disebutkeun budak di mana salah hampuraeun keneh
sehingga cek Gusti Allah aya ibadah maneh teh masih kena lalawara mohon Gusti abdi mah lalawara encan bisa karena ilmuna tapi abdi masih ngaji neangan ilmuna maka takir posisi neangan ilmu kitu teh mansalaka torikon ya tamisu mapai terus orang teh da tadina memang orang teu bisa neangan kabisa supaya bisa misahkeun mana nu geus bisa mana nu teu bisa ngaku we urang teh jalma teu bisa jadi neangan ilmu teh nepi ka teu bisa gitu urang teh geuning teu bisa nu bareto memang teu bisa tapi ayeuna ngaji mungkinnya urang teh jelema teu bisa jadi lain ngaku bisa loba nama karak ngaji sabulan 2 bulan jadi santri 1 tahun 2 tahun hayang pang bisa gitu maka ittaqullah non ittaqullah teh takwa ka Gusti Allah makna takwa teh aya 2 sapanganyaho naon takwa sapanganyaho gitu naon takwa teh minum bertakwalah kepada Allah bertakwalah Jumaah minang di wejaan ittaqullah ya ayyuhal hadirun haqqa tuqatih naon takwa taat mengikuti perintah boleh nah itu salah jadi takwa teh maknana aya 2 hiji takwa teh dimaknaan nurut taat ya ngaran turut berarti ngalaksanakeun perintah dua bener iya mah taat ya mah ngalaksanakeun perintah ngalaksakeun perintah teh berarti sarwajib taat gitu disebutna takwa nu ieu mah ngajauhan larangan gitu sarua eta ge taat ge taat keneh takwa keneh jadi di artian hiji takwa teh ngalaksanakeun naon nu diparentah ngajauhan naon nu dilarang hiji teh cek Gusti Allah teh salat puasa sedekah zakat berbuat baik ke orang tua berbuat baik ke tetangga nah posisi ibadah teh jadi rupa-rupa jadi aya anu mahdoh aya nu goer mahdoh nu mahdoh langsung hubunganna jeung Gusti Allah sementara goer mahdoh hubunganna jeung sesama manusia tapi hakikatna tetap ibadahna ka Allah gitu urang tetangga butuh bantuan encan nyangu can teu boga beas acan arek dibere injem arek dibere terserah bahasanya orang butuh kene orang oge dibere injem sugan keisukan pageto mah mulangkeun tah kan hubunganna sesama manusia tapi cek Gusti Allah diparentahkeun bahwa berbuat baiklah ke sesama tetangga toh maot urang pasti butuh ka tetangga lamun maot moal mandi sorangan moal make baju sorangan moal ngagidig ka kuburan sorangan dirurub ku sorangan tajleban we ku sorangan balik deui ka jero teu apa lahir di baturan ku batur tetangga da butuh geuning lahir oge batuan ku tetangga hirup sasama butuh jeung tetangga maut butuh jeung tetangga ulah sok aya bahasa kumaha aing we hirup-hirup aing duit aing menang geus capek aing heuh sia oke rek maksiat kumaha sia duit sia ngan engke di mana siapa mandi sorangan dibungkus di kapanan diboehan ku sorangan indi tuh ka kuburan ngagali sorangan itu doakeun sorangan
di sorangan mah lamun aya nu maot tara dihadiahan tara disolatkeun deh dihadiahkeun ge tara dihadiahan tara dihadiahkeun teu disolatkeun teu Untuk dikubur. nya tara disolatkeun paling disolatan Tenang salat. teu disolatkeun atuh geus menang mungkus disolatkeun nya tara dihadiahkeun eueuh deui keur nu narima geus menang mungkus saha nu bade cenah dihadiahan geus tah cenah ieu bade mah cenah hadiah paling ge dikiriman doa bahasa urang eta hadiah-hadiahan hadiah urang mah tahlilan dihadiahan nyata kirim doa teh ya disebutkeun we sedekah thariqah ngaganjarkeun pahala ganjaran tina doa maka eta disebutna bagian tina urang silih tulungan jeung patatangga jeung dulur jeung bapa jeung indung ku jalan model kitu nu hiji deui takwa teh nyaeta sieun artina teh sieun naon nyaeta sieun kana bebendu na Gusti Allah lamun Allah geus bendu maka datang siksa anu leuwih banget seperti ayeuna lamun heug jalma geus teu bisa ngalaksanakeun kana naon anu diparentahkeun ngarampak kana anu dicaramna maka Allah bendu lamun geus bendu maka musibah datang tanpa ditunggu-tunggu bebrung we datang seperti ayeuna meureunna nyebutkeun bahwa musibah nu terjadi maka kudu dipikir ulang ieu teh akibat naon aya sebab akibatna lamun ieu musibah teh jelema anu bageur anu soleh disebutna anu soleh nu tukang salat kata tangga bageur sok puasa datang we musibah pameureunana anu di Cianjur teh santrina aya kiaina aya tukang mabokna aya nu tara salatna aya tukang ngadu hayam aya ya anu murtadna aya datang ke musibahna mah hiji tapi nu maotna rupa lamun anu soleh berarti sebutkeun ujian lamun nu toleh eta mah Islam nama ngan salat kakapungan tara tinggalun sama salat Idul Fitri mah gitu tara tinggalun nya Idul Fitri mah eta mah sunat wajib oge tara tinggalun Jumaah mah pan salat dan Jumaah hungkul talamun anu kitu berarti dibere peringatan buru-buru eling da geuringan musibah teh datang terus-terusan nya lamun dibahasakeun mah anyar kerek tadi karasa nya gerebeg deui padahal ayeuna anu gedena mah di mana urang ge nu jauh kabagean jadi bahasa ayeuna kieu aing sia-sia kekeh begitu datang mah kabagian sadarea maka lamun diingetan gitu buru-buru balik ulah nungguan dipecut cara bodak kita balik hayo tang ulin tungtungna bari ngagawing-gawing sapu balik wah sia pancan dipecut naon ge karak di sieun hungkul encan tah urang teh karak boga rasa kasieun kitu karak dioyangkeun hungkul encan nepi ka ayeuna kudu dipecutkeun mah encan arek eling wah gitu aya eling mimitina hungkul kudu la ilaha illallah baret eureun deui sarua
kalau luar sadaya elingna keur waktu datang gempa na datang lini nanggeus eureun jadi we kos BMKG sadarea nyaritakeun lini ayo lini nanggeus eureun nyaritana encan elingna po entah kan sok balik deh eling deui beda jeung anu meureunnan labas kumurtad ku kufur keluar tina Islam eta mah lain peringatan deui eta mah siksaan gitu. Padahal ayeuna teh bencana kitu teh can sabarahaeun karak meureunnan sakecamatan aya meureun eta teh aya sakecamatan mah karak sakecamatan nabi nu ti heula lain sakecamatan saumat lamun umat yang berenang sebutkeunana hampir setengah negaraeun gitu. Seperti ayeuna berenang umat Nabi Ayub, umat Nabi Musa, sanagaraeun eta diturunkeun siksa adabna kabeh kan kabagian. Da kusabab ayeuna geus teu bisa diajakan damai dina palebah ibadah geus hese meureunnan geus teu laluasa maka dina posisi sabar ku disabaranana maka ayeuna meureunnan hilim ngaleungit ngadua ka Gusti Allah Gusti turunkeun we siksa ku sabab hese-hese teuing ayeuna jelema diwarahna begitu ngadua diijabah dengan berbagai macam jenis siksana kan aya anu dikerem di jero lautan eta mah meureunnan umatna Nabi Musa pasukanana Firaun dina laut aya nu di darat ayeuna meureunnan seperti umatna Nabi Nuh di darat datangkeun cai ari Firaun mah memang di tengah lautan rek lompat ka mana terbelah nya ari umat dan Nabi Nuh mah tarina tina darat didatangkeun cai banjir leuwih-leuwih ti tsunami badan eta mah nya terus nepi ka anakna oge Kanan teu salamet Nabi Lut diangkatkeun jadi ibarat kita siu tiada angkatkeun ka luhur balikeun kos malikeun telur dadar plok we maka umatna abis dipendem deui maka nu aya di dataran berarti eta nu anyar jadi lamun geus ayeuna dina Quran disebutkeun bahwa li'ahna ahlul qura lamun heug ayeuna penduduk kampung eta geus teu bisa diwarahna maka bakal datang musibahna tapi sabalikna lamun eta ahli kampung penduduk teh tararakwa maka dijamin baldatun thayyibatun warabun ghafur teh gemah lipah loh cinawi teh ya bakal ngan lamun kabeh kararitu ku Allah ganti deui lamun bangka wadah kabeh diganti deui mentakan aya kehidupan teh pasangan aya nu maksiatna aya nu taatna sehingga didatangkeun musibah teh bisa terpisah nu ieu mah ujian nu ieu mah siksaan nu ieu mah peringatan urang rek asup ka nu mana tah jadi gerbangna tinggal milih gitu. Rek milih ka belah mana gitu. hafal Salatna secara dohir, secara syariat maka meureunnan berusaha untuk mempraktekkan puasana nya kitu keneh sedekahna nya kitu keneh dohir batin gitu jadi dilaksanakeun semampuna mungkin jadi ittaqullaha mastata'tum laksanakeun naon diperintahkeun sesuai dengan kapasitas kemampuan masing-masing teu kudu
ayeuna memaksakan diri kudu sarua jeung nu boga kemampuan jeung kapasitas anu beda-beda. Urang mah sakieu ayana sok sakitu. Urang mah teu bisa digamis, teu bisa aya nu disorban, kur bisa di samping hungkul heug. Nu penting intina salat. Bangun salatna terus raksa hatena. Raksa salat di luar salatna. Kan intina pertama adalah salat teh membangun hate. Bahwa dina hate ulah aya perasaan urang teu bisa disetir. Jadi kumaha sorangan. Ceuk salat teh salat hate maneh kudu diajar khusyuk. Di mana khusyukna? Urang karak bisa nepi kana takbiratul ihram. Maju saeutik. Geus sakumaha geus dicaritakeun tingkat khusyukna naon nu keur dibaca, urang inget ieu keur maca Fatihah. Ieu keur bacaan ruku, ieu bacaan sujud, ieu bacaan tahiyat. Urang nepi ka poho naon nu dibaca teh maca naon, ieu teh rakaat kasabaraha. Kadang kan ngarasaan masing-masing eta rakaatan kasabaraha bandingku otak urangna pinuh ku pikiran, hatena geus teu mahi, kadang nyaimbangkeun gitu. Sehingga datanglah pokok rakaatan, poho babacaan nya mah beres salat teh. Terus dihartian bahwa takwa cek huruf bahasa Arab aya 4. Ta, kof, wau, jeung jadi iya. Takwa, ta, kof, wau, ya. Naon takna? Takna dihartian ku tawadu, rendah hati, lain rendah diri. Rendah diri mah ayeuna dianggapna nempo batur. Urang teh era ngahiji jeung ieu era teu bisa, eta mah rendah diri. Lamun rendah hati mah ngahiji jeung saha wae tapi bisa menempatkeun. Sebutkeun ayeuna pindah tampian. Kacai jadi sawalewi, kadarat jadi salogak gitu. Lamun ka dieu orang mah kudu kieu, lamun ka dieu kudu kieu. Jadi bisa menata. Tah tawaduna komo dihareupeun ayeuna dina posisi keur ibadah, maka tawadu urang teh jelema hina. Rendahkeun hate teh bahwa urang mah jelema teu mampu, teu daya teu upaya sagarupana, ayeuna urang mah minta pitulung ka Gusti Allah. Sehingga tah dina posisi rendahna urang teh ku jalan salat. Tingali ngarendahkeun diri ku jalan salat urang geninganan sirah nu dianggap diagung-agung begitu salat mah dihandap gitu. Bujur nu dianggap hina tukang ngeluarkeun hitut tapi keur sujud mah di luhur. Jadi tong nganggap bahwa sirah teh akan selamanya punya derajat gitu. Ada saatna sirah eueuh nanaonan. Di bujuran ku batur ngamuk teh. Ya. Deket kana suku batur katoya eta kopea oge segan ngamuk. Tapi lamun di luar salat geura tong boroning ku suku. Sirah tong boroning ku suku. Ulangan oge geus ngamuk. Padahal naon anu jadi permasalahan ku leungeun geus bisa ngamuk di luar salat karena posisina bahwa urang keur teu ngalaksanakeun salat di luar salat. Lamun ngalaksanakeun salat di luar salat maka dihina nepi ka kumaha oge urang mah bisa nahan emosi. Dan memang urang mah weunang naonan. Toh dihina oge apakah nepi ka coplok ceuli sabelah? Teu. Irung nepi ka songhek dihinakeun. Urang nepi ka nyeri hatena dihina, dicaci, dimaki ku batur. Nepi sakumaha sih dihinana? Nu pernah karasaan dihina ku batur gitu.
sebanding ke jeung dihina na Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah dibabet lain ku batu unggul ku tai onta diciduhan pan eta mah Nabi sakitu teh Nabi lain da itu mah Nabi urang mah kadinya pan eta mah Nabi sakitu teh Nabi sakitu teh Nabi nu dibede derajat jeung mukjizat masih keneh dilempar ku kotoran. Ayo urang dibere naon? Dibere napas. Dihina ge geus langsung keluar. Wah, ngumpul. Bahkan neangan jalur singkat. Wah, cenah ye kajampang ah. Ngarujak beling, ngarujak paku, untuk aku gitu. Nah, Kanjeng Nabi teh kitu. Bandingku ageung sobarna, ageung hilimna, oge tawaduna. Sebutkeun tawadu teh teu rumasa buat dirina pangmulyana. Lamun urang nempatkeun bahwa tawadu teh ayeuna dina papada jeung jelema oge kasahandapnya kasaluhur hormat kasasama asih. Sok ningali urang contoh lamun jalma anu elmuan nya ka budak ge cium tangan. Ka budak ge cium tangan. Ceuk anu elmuna masih kene di bawah mah itu bukan contoh. Anak seharusnya mencium tangan orang tua. Nah, ieu makalah kolot nu cium tangan seperti contoh anu kerame di belahan belah itu nya si taeun nyium tangan budak leutik. Salah cenah. Tidak memberikan contoh. Justru bahwa mencium tangan anak kecil mencium orang tua mah penghormatan. Kolot nyium ayeuna kanu jadi budak kusabab budak mah fitrah. Coba sok lamun bahasakeunana budak mah masih kene suci. Lobahan mana dosa urang jeung dosa budak? Urang. Jadi cium tangan teh kusabab fitrahna suci. Terus urang dicium tangan kudu jadi budak. Kusabab urang mah kolot. Gitu. Terus ibadahna nyalobaan urang. Budak mana jan ibadah ge can boga ganjaran. Da eueuh pan budak mah can wajib salat naoge. Can wajib ayeuna puasa naoge, bae piluan salat, piluan puasa gitu. Jadi ganjaranna jang saha? Yang kolot kan? Sehingga budak cium tangan ka kolot. Jadi kolot nyium tangan ka budak kusabab ningali fitrahna urang leuwih loba dosana. Tapi budak ningali cium tangan ka kolot kusabab kolot mah loba ganjaranna. Nana dibolak-balik. Tadi budak eueuh dosana. Loba kene dosa urang. Terus dina paloba ganjaran urang ge loba ganjaran. Loba ganjaran nana jeung loba dosana. Karena tadi timbang urang teh loba keneh ganjaranana apa loba keneh dosana? Dosana. Sementara kieu coretna ya, tina coret ya. Manja bil hasanatin fa'alaihi asru amsalihha. Sing sajelema ngalakukeun amal kahadean hiji dibalas 10. Nya, hiji balas 10. Tapi lamun kagorengan hiji dibalas manja bisayatin pajajauhu bimisli. Hiji. Bari jeung dibere tenggang. Tobat moal. Lamun tobat dihapus deui. Lamun teu tobat katuliskeun hiji. Berarti loba ganjaran, loba neraka. Ngan dina palebah ngalakukeun ibadahna, loba kana ibadahna, loba maksiatna.
Eta beneran. Mentakan bageurna Allah setiap kehadian dibalas 10. Kagorengan dibalas hiji. Tapi nu hiji mah remen. Hiji dibalas 10 lain ibarat cara bapak-bapak di mana barang dahar sapiring metung. Tapi ibu-ibu mah dinapisin. Remen gini. Isuk-isuk nyangut teh saleter. Bapana mah isuk-isuk teh nyarap. Wah. Panghulana deh indung nama encan dan nu nyangu. Bapana nanti menang pangnyangukeun indungna nyarap panghulan hulana pinuh di piring teh. Ya. Beres nyarap tinggalkeun kapanggih deui engke sare. Berarti di imah teh kanyahuan dahar metung teh sakali. Indungna isuk-isuk mancan. Budak heula cenah budak bari bere sarapan anak teu beres biasa di budak pan tabeat fitrahna budak dititah dahar dititah sare sok ceurik hese dititah dahar teh belaan ceurik padahal dititah dahar dititah sare tapi kolotna ceurik ka dieu mah neangan jang dahar teu beas budak mah ceurik dititah dahar bapak indungna ceurik neangan jang dahar budak mah ceurik dititah sare bapana ceurik hayang sare. Jadi nu remen teh saha? Daharna mimiti jeung budakna nyarap indungna ngahuap budakna ngahuap. Tunggu budakna mah ulin ke mana-mana tengtongna teh sesana. Jadi budakna teh lain sesa ku indungna, budak sesa indungna. Nya babasana mah pan bari ngameng cenanya makna teh ngahuapan budak indungna ngahuap budakna ngahuap budakna mah karak sahuap brong ulin ka mana indungna mah nya ngisi lamun ditanya dahar can encan da tadi mah ngahuapan milu ngahuap lain dahar beda cenah kete datang setik deui nyiuk deui sapisi di tempo-tempo minang kene inung nanti batan bapana balikeun ibadah oge lamun heug di tempo kitu mah isuk-isuk salat subuh geus salat subuh pleng weh henteu kairaha lohor nya tah ti isuk nepi ka lohor naon hungkul bako rupa-rupa nempo awe nu liwat teh nyaritakeun teh ieu teh hiji bener teh hiji ayo we hiji gibahna Bang sebatan sebat tang dulu hiji tungtung nama sabung terus ya pada salat nama tadi subuh entah kandang kepangi lohor salat deui beres salat lohor blong deui teh tati lohor beres lohor teh ayo we remen deui doraka teh gitu kan kepangi deui asar mending masih kene inget dikumbah ku duhur dikumbah ku asar datang maghrib kumbah deui ku maghrib gitu. Jadi lamun cek dina mobil mah anu kitu teh naon? Weser. Anu kitu nya. Weser cenah. Wes teh ngubah gitu. Was ya.
nyuci jadi nu kitu teh motor mah eueuhan ban gituan kemudian teu boga motor mah kayak gituan aneh motor ya mending kene ieu lamun geus teu salat ya atuh hayo hiji ya renceng takkan pantes aya kata-kata pepatah nyebutkeun sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit mending lamun nabung mah teh bisa gope nya 1000 ning budak oge nabung di sakola gope 1000 2000 tungtung teh pas deket we kare eta kasamen meunang we gede katanya cokot teh we nungna dah tapi enak teh zaman gope-gopenya anu pa gede-gede emang gede-gede dah nungna nabung mah gitu budak ya pan sedikit lama-lama menjadi bukit tah doraka ge sarua sedikit ngagunung ari ganjaran anu tadi hiji balas 10 jarang beakeun jadinya tapi bener ini gawe sing hareupeun teh karena ngagosip bae lagi coba lamun Allah teu bageur hiji balas hiji ganjaran hiji balas hiji atuh da jarang atuh ari taat mah di waktu-waktu maksiat mah kapan saja di mana saja sama siapa saja ganjaran bisa teu naik cenah hiji balas 10 bisa naik deh bisa salat jamaah naik deh kan ya 27 deh tambah wiridot naik deh gitu kan sodako hiji dibalas 10 lamun ayeuna kasaha eta 10 teh nya ka batur ka fakir ka miskin ka indung bapa naik deui kan ka yatim naik deui ka guru naik deui jadi ayeuna ka guru teh itu 900.000 kali lipat ka kolot 100.000 kali lipat anu hiji banding 10 mah nyata lamun aya nu ngamen mere 2000 kali 10 kali lipat jadi gede kene kan jadi guru jeung kolot gitu sebenarnya ngan lajimna umum di masyarakat nyata sedekah umum teh nah kitu eta musafir nu ngamen terus ayeuna ngisian koropak masjid ya terus ngisian di ajang donatur gempa itu teh 1:10 pada tadi ingat nu leuwih gede mah kolot dibanding eta bukan berarti ayeuna berarti kitu mah entong wa ka batur lain kitu jadi sok dipilih aya waktuna ajang orang tua aya waktuna ajang batur aya waktuna ajang guru datoh urang mah barang bere tara mineng keur aya bari kejeung daek keur aya keur teu daek anya entok gitu aya ka daek duitna eueuh hayang teh mere hayang mere teh da eueuh Nupan bahasa gitu nih, lamun heboga mah da hayang mere teh cenah emak mah gitu. Da bogana tuh mah ge eueuh, boleh jang batur lah. Aya we. Teu daek. Jadi taatna di waktu-waktu, maksiatna di atas batasan waktu. Namun mengulang memori memang semua teh terjadi. Jadi lamun diingat-ingat arek boga rasa adigung kumaha urang sagala rupa meunang bageurna Gusti Allah ya urang boga itu dikeresakeun ku Gusti Allah urang bisa kieu dikeresakeun ku Gusti Allah jadi rasa katawaduan gitu teh sok sanajan urang memang bageur kudu
sok salat kudu, sok sodako kudu, ngan ulah rumah sabawa orang tukang sodako tukang salat nepi ka ngaleceh ka batur gitu. Tetep rendah orang. Dan ibarat lamun semakin berisi semakin menunduk. Kawas pare itu ulah cara kalapa memingkin luhur mungkin hese di alakna justru kalah deket karena cilakana nu mineng kabentar pare apa kalapa sugan aya pare kabentar pare urang kabentar tarutung kan saya pernah ngadengi paling ge ayeuna pare mah diseak teh ku beurit nya ditincakan kudu handap deui tapi anu meleket semua tiluhur eta teh dihantemna teh jelema nu boga jelema nu pangkatan nu boga duitna moal eleh kudu sahanapeun wah tapi engke langsung ku Gusti Allah jeger gitu. Sebab nu handap mah dah cenah maneh kitu cek nu kalapa teh urang mah luhur teh ngali atuh tong sok gagabah cek dangka kalapa teh pare mah ngeluk we ribu bentar nu beunang mimiti di bentar nya kalapa terus ayeuna meureunna lamun makin isi makin nunduk teh tah eusina tereh kapanen bisa dipakai ajang manfaat jang kekuatan dahar ya pameureunna pare asak dipanen berarti ajang dahar urang sok kendar pare dahara urang mah nasinya sugan ngadaharan pare teu sok ngadaharan pare mah beurit manuknya coba dipikir deh lah urang boga sawah keur meujeuna koneng sok masang iya bebeg sawah ya, dianggap bahwa hama ngerti hama manuk teh entak dipasangan bebeg tapi Allah ayeuna nyiptakeun manuk teh nyokotan eta pare apakah beak saliter ku manuk henteu nya sugan beak sakota ku manuk kabeh henteu manuk mah esa perluna jang daharna hungkul tapi jelema dibere ayeuna babaraha kota sok sanajan teu didahar ku manehanana kabeh tah hasil kotak-kotakanana tapi embung barang bere nah moal beak atuh keur di beres dipanen dipoe aya macokan moal beak 2 liter kubakeun anggap bahwa eta keur sedekah nu teu dianggap sedekah masuk diseuah-seuah pada mah atuh zakat teu atuh sodako ka hayam sodako ka manuk tapi benernya ari pare ku manuk lobang eta rarekeun beak-beak tapi lamun ku jelema ayeuna jelema teh ye tina pare boga sabaraha ton maka kudu ngaluarkeun 10%. Beda jeung dagang, beda jeung niaga nu sejenna, boga emas, boga embe 2,5% zakat hitunganana. Tapi lamun dina pertanian gitu pare 10%. Lebih gede. Kunaon sing leuwih gede? Enak kieu. Urang pahamkeun nya. Urang mimiti naburkeun bibit pare. Aurkeun eta bibit parena menang meuli bibitna aurkeun paling meuli ge 1 liter. Aurkeun nu ngajadikeunana saha? Geus jadi terus dipelakeun tanur mentakan nu tanur mah moal mararaju
munur atau tanam munur sebutkan tanur ditanam bari munur sok salah eta aya carita nya orang itu para petani itu tidak akan pernah maju-maju ya iyalah kermelakeun eta pipareun nya moal maju atau katincak deui maju mah tak mararunur gitu kan sebutna tanur kurna celepkeun hungkul nu ngajadikeunana nah antepkeun we dada gede saeutik diberal ya renung weh pasangan tadi bebegi nu ngajadikeunana milu henteu kurmelakeun doang tapi lamun niaga perdagangan modal urang nu ngabalanjakeun urang terus ditata dirapih-rapih ku urang dijual dilayanan ku urang dihitung deui ku urang entakan 2,5% eta mah milu naon atuh milu capek hungkul nu ngajadikeunana mah jadi tong anyebutkeun bahwa gede cenah hedat kur ngamodal capek modal dasar nama bibit hungkul jeung orea macam gitu pasesaanana eta mah Gusti Allah nyadiakeunana dimiti ngahirupan pare jadi binihna tina binih dipelakeun ditanurkeun nepi ka gede nepi ka koneng nepi ka asakna teu miluan kan tapi lamun dagang mah duitna modal cara tadi modal dagang terus ke pasar dibelikeun menang nata segala rupa jadi urang terjun dina eta perkara teh leuwih loba tibatan tani mah ayeuna pelakeun balik antepkeun we nya teu ngadadagoan hayo di sawah nya anteu da paling oge ngoret kebersihan galengan parena mah teu dikukumakeun nya begitu malak pare ketet pecunghul aya tututna aya deui nanti genyerna memeh panen kana pare atuh meureunana genyer teh heula geus diberean gitu entakan 10% ari nu dagang mah kadang memeh menang bati dianggap begitu modal canepi ieu mah batina we heula cara ngajualan udud tina sabungkus teh sabatang bari nungguan nu mareuli ngudud geus babaraha batang ongkosna untung nanti mana jeung modal-modalna tuh tapi gini mararaja we nempo pomini tukang bensin di botolan 1.000 2.000 paling gede 5.000 untung tapi kunaon nu gararede modal nagara rede nyebutkeun rugi nya pan eta ngalekeceng rumasa duit sakitu mah wana naonan cek tukang nu dihandap mah ieu nu botolan 2.000 teh bisa lompat ka dapur nu kitu mah 2.000 mah naon kitu babetkeun sehingga cek kalapa ka parete lah tapi lamun bisa menghargai satu sama lain seperti Abdurrahman bin Auf seperti Nabi Sulaiman beunghar lain kacida tapi tetep we tawadu da harta urang mah asalna deui Gusti Allah lamun heug dicokot we ku Gusti Allah da urang teh ngabog-ngabog kudu bisa ngambil pembelajaran seperti tukang parkir ulah ongkos tukang parkir tapi balaga amun motor batur mobil batur tek di aku pantes teh ada mobil batur atuh mah teh eta mobil like Mercy sugan arek Pajero engke mah di mana dicokot ku nu bogana paling ditukeran ku 2.000 jeung 5.000 teu ngambek-ngambek acan
tungguan kedaman teu nungan acan nya datang mah ketemu pas rek balik prit aya gare bu ulah balaga gitu mun bisa mah tapi aya teh nu balaga tukang parkirnya loba aya we nu balaga motor-motor batur rumasa boga wilayah jeung segala macam nangkeun lah eta mah gitu ngan satu sisi bahwa tukang parkir di PHP-an rek motor nu mahal rek mobil nu mahal anggal terakhir nama ditukeran ku 2000 5000 geus alhamdulillah urang boga itu boga ieu boga itu boga ieu datang musibah tentunya teh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lamun urang dibahasakeunana ieu gawe capek beleke jeung segala macemna ibaratkeun daharna lobaan mana antara kebo kuda gajah jeung urang lobaan mana bener lobaan gajah lobaan urang karuman teh kebo mah tara eureun barang dahar ayo ngagayem nya sama jeung embe ngagayem sarua berarti lobaan kitu tapi dina pada waktuna sare mah sare tapi kunaon ayeuna jelema dahar kursa piringeun tapi dina waktuna sare teh sok poho melaan jang hayo jang sangu deui jang isukan pageto nepi ka teu daek sare melaan sangu sapiring ke sare gitu cager ditukeran jeung gering nepi ka tungtungna mah sangu sapiring teh ditukeran deui jeung oman ulah nepi ka kitu sare mah sare waktuna istirahat waktuna gawe waktuna ibadah ya ibadah nah eta disebutkeun porposiona kenah lah itu profesional memerlukan sesuai dengan dedikasi kerjanya. Oh saya bagian iya kerjakan dengan semaksimal mungkin sesuai dengan kemampuannya. Ari profesional mah sesuai dengan porsinya. Waktuna salat, waktuna gawe, waktuna istirahat, waktuna sare, waktuna jeung babaturan, waktuna jeung keluarga. Waktuna ayeuna meureunana dina ruang riung jeung jamaah. Jadi bisa nempatkeun. Nah, sehingga meureunana lamun geus bisa nempatkeun kitu, maka urang menata hate supaya urang teu adigung lalawananna nepak dada sombong ngaranna boga harta kurendah hati mah mingkina naik derajatna ieu mah keur mah teu boga sombong tajongeun kan nu beunghar sombong wajar cenah da kubogana gitu nu ganteng sombong wajar da boga kagantenganana ieu mah beunghar henteu kasep henteu sombong we deuh yang nyabong negara raya teh heula justru semakin tinggi gaya semakin tertekan padahal mah menutupi kekurangan heubuk di beureumeuman keur mah ganteng teh di beureumeuman dari di kacamataan cek tadi nama nutupan di kacamataan teh di tatoan pada memborangan supaya aya totoan mah jiga serem pada teu kabeh nu tatoan eta teh ayeuna boga rasa wani loba nu teu wani ge ditatoan loba jadi ditutupan ku tato supaya wah ieu mah sangar gitu pada mah loba nu tatoan oge borangan gitu ya ibaratnya gitu sehingga meureunana mimiti urang keur menata hati
supaya merenan ku tawaduna ieu seperti Kanjeng Rasul ditaikeun ka langit 1 2 3 4 5 6 7 nepi ka Sidratul Muntaha nya turun deui tita naon Mana? tita sujud menang naik hese-hese Isra ini tah langit kahiji kedua katilu menang hese teh daeuah nu dibere kitu ieu teh Kanjeng Rasul hungkul ya saputingan deui geus menang tah naik turun di cita sujud sakitu teh nabi nu diberi mukjizat naik ka langit sujud ari ieu jelema teu bisa naik ka hotel bintang 77 acan geus embung salat acan namu ka hotel na oge lain bohongga namu meuli lah sabaraha jutaan sapeuting gitu komo lamun geus pangbayarkeun aya binteng teuing teh binteng cenah mana hotel sabaraha bintang 5 dahar disiapkeun segala rupa tinggal tidak ini mang mayarkeun adigu pandegos hotel ya bangga gitu darwe meureunan nepi ka poho naon urang dibanggakeunana sabeurna gitu lamun teu salat-salat ajan pada ayeuna banggana Islam teh kusabab salatna kusabab sedekahna kusabab puasana kusabab bageur ka indung bapana bageur ka tatanggana bageur ka sasamana silih hormat silih asih jeung sajabana tah eta nu dipake banggana sabab al jannatu uiddat lil muttaqin surga teh dicawiskeunana jang jelema nu takwa lain jelema nu beunghar lain jelema anu pangkatan lain jang kiai lain ajang pahaji lain tapi uiddatil muttaqin nu takwa mah teu kudu wae anu beunghar nu miskin aya nu beunghar aya kiai aya santri aya jelema biasa aya kumaha cara ningalikeunana nyaeta cara sujudna jang naon ngaku-ngaku jelema pangkat kiai ajengan tapi salatna teu kakapungan engko cenah kiai engko ustad engko ajengan tapi teu salat atuh rek naon mutakan ayeuna disebutkeun Allah bakal ningali teh ka jelema dina pada takwa ta eta darajatna gitu pangdeukeut-deukeutna deui aqrabul abdi pangdeukeut-deukeutna seorang hamba nya tapi sujud dina waktu keur sujud nu dohir oge sujud anu batin sujud nu dohir mah urang ngarasa lemah ngarasa hina nepi ka sirah dihandap bujur di luhur jadi teu ngarasa mulia kan nya hate ge sarua urang hinakeun hate arek di kumaha ge tetep da urang mah la haula wala quwata illa billah jongjon gitu hate teh rek di kumaha gitu begitu nu dipanggil maut oge ya ayyatuhan nafsul mutmainnah talapat mutmainnah teh tenang jiwana hatena jembar ridho kana katangtuan berarti digeruan yang ka mana nyata padhuli fi ibadi wadhuli jan itu digeruan ari nu kitu mah tapi lamun ayeuna geus rumasa beunghar ku beungharna si kolon meureunna tah dibabaskeun boga pangkat jeung darajat Firaun meureunna gitu ka dieuna Abu Jahal meureun Abu Lahab teh ngan loba generasi-generasina pan meureunna tanduk gitu ya
Sehingga mimiti orang mencoba ulah nepi ka luhur teuing hate gitu. Datoh ayeuna innallaha la yanzuru ila suwarikum teu ditempo bentuk rupa rek kasep rek beunghar pangkatan rek henteu. Lakinan duru tapi nu ditempo ala qulubikum tingali hatena. Sok sanajan ayeuna durian cucukan tapi begitu dipesek pada mau harga can pernah turun. Tapi kadong dong di luarna leucir jerona. Jadi casing mah tidak terlalu menjamin. Memang perlu casing pan. Makanya tadi casingan sok we ayeuna meuli eta meuli kue pek teu dibungkus roti gular goler we plastikan atau mau dararaekeun. Tetep casing ge perlu. Nganu leuwih penting adalah bersih. Tapi terkadang sok tertipu casing. Wah, casing nama Apple, iPhone, jerona naon. Ani buat merek jadi tel. Pan iklan ieu mah. Pan loba casing hararadenya. Jadi tekudu riweuh. Wah, hebat cenah kepala sekolah. Dah pusing. Jadi casing na hungkul kepala sekolah, agreng datang make mobil, urang mah dina angkot. Urang mah teu pusing neangan garasi. Stop. 3.000 4.000 cik bawa deui butuh. Teu mikiran bensin. Teu mikiran ganti oli. Dipangnyupiran kan deh. Tapi lamun boga mobil sorangan kudu boga garasi heula. Teu boga garasi pi omongan tetangga. Korean mobil teh. Rek asup hes. Beureunan meuli bensin. Teu mah 50.000. Komo mobil Pajero meser bensin 10.000. Mereka mana eta 10.000-an. Lain ulah boga Pajero hari mampu beli Pajero heuh mampu jadi kepala sekolah jadi we sok ajukeun mampu ngan ngaranna ge kepala nu riwet mah kepala nu nyareri awak ya awak nu sok dijojoet ya awak lah. Nu boga pemikiran ide segala rupa kepala. Nu barang dahar kepala. Nu nonton kepala. Jadi entong aneh nyebutkeun bangsa oh nya ari kepala mah nempokeun we. Heuda aya kepala mah aya di luhur. Mata aya di kepala. Lain dina leungeun. Lain dina suku, lain dina awak. Mentahkan wajar kepala nempokeun, wajar kepala titah nu capek awak. Tapi palebah lieur. Kepala. Wayahna nu lieur mah kepala. Datang we waktu gajian nu lieur mah. Urang mah teu da geus sapet ngadah we ieu waktuna gitu. Nya. Da yang nyaho pan awak mah. Yang penting begitu ngahuap nepi ka mana? Kana beut kan? Apa jang kana sirah? Henteu. Nu barang darna mah eta. Awak. Nepina ka dieu. Terus tanagana ka mana? Kana sirah? Kana awak. Ripuana ka mana? Kana sirah. Tununna ka mana? Kana mata. Begitu dot dahar awakna jag-jag ngaringkas tunuh. Jadi nu bagian korban mata anu genah awak. Jadi dina pada waktu gajian mah tangga saanu nu genah
Ya awal anu riet sugan aya guru mikiran wah tangga sakieu kudu neangan gaji ka mana ya. Yang penting mah tangga sakieu waktu gajian nepak bos. Wani mah. Wani mah. Mentu wani mah wani. Aku mah wes. Jadi ulah nempoting karena casing. Meskipun casing perlu, tapi tidak menjamin casing. Memang ayeuna bentuk orang kadang sok saliru kok casing, abong kena anu berat. Yang paling menjamin ketenangan arek boga harta, arek boga jabatan, rek teu boga, rek kitu tapi lamun tenang beda. Da barang dahar cek nu beunghar sagala rupa aya dina meja makan teh tinggal milih. Urang mah bingung cek nu boga mah kita makan sama apa, makan di mana dan sama siapa ya. Ari urang mah makan apa enggak gitu. Begitu manggih we makan bak teu dipikiran ngeunah jeung teu nikmat teh. Begitu nempok eta nu beunghar kunaon cenah jelema teh barang dahar kur jeung sangu-sangu hungkul jeung gepuk gep kurupuk gep kurupuk gepuk gep kurupuk gep kurupuk. Bahasa kolot geus lah cenah dahar mah jeung kecap we dinogan. Nog di kecapan, kecap di nogan. Nog di kecapan. Oh, sudah kecap di nogan gitu. Ada kecap di nogan, kecapna saeutik nogna we. Ngaranna kecap di nogan. Urang mah nog hiji di kecapan bagi-bagi. Bari eta kitu ning urangnya pokok duh ngahaja kadang di dadar disiksik deh. Supaya loba rada bogoe dah bisa indit sakola, bisa indit ngaji gitu. Ayeuna mah daharna ngarareunah salat teu kaduga. Ngaji teu kaboro. Padahal daharna ngeunah. Ya, daharna mah ngeunah. Tapi salat teu kaduga. Tapi tingali tukang tani, tukang kuli dahar sabisa mungkin, tapi bisa we salat daek ngaji gitu. Saretna itu mah kena spring bed ampong ya, make AC teu hareudang cenah sejuk tapi teu tibra guling basahan. Tapi nempo jelema anu biasa-biasa kadang di bale hees deket kana khutbah hees ngadengikeun ngaji hees di mana we tibra kopi ya segelas hees mah hees gitu rakyat mah gitu. Jadi kadang sok nu banaroga teh cek dibasakeunana naon kitu geunah keneh nu teu banaroga dina pada geunah sarena geunah daharna meskipun saaya-aya cenah itu cek nu teu boga geunah keneh itu atuh sagala rupa aya disadiakeun tinggal milih sakumaha kahayangna padahal masing-masing tadi teh casingna geusina urang hayang teh alladzina tatmainnul qulub alladzi bizikrillah. Jadi hayang tenang hate eling we ka Gusti Allah. Bandingku ayeuna tenang-tenangna lolobana nu diajakan eling seperti dikir khutbah Jumaah hees. Jadi ku tenang tadi. Tenang ku ngageunggeureukkeun. Khutbah ge. Ngaji tahlilan, nyoho-nyoho amin. Tahlilan ge.
ngaji minggonan nyangan posisi wah munjana teu tukang deket kana tihang atau kana juru det tenang Allah tidak mainum kulum menang Budang di saat FW boleh sampai mending ku tenang lah eta HS tenang hudang HS aya kadaharan HS kadahar HS deui nu beungar cantang tuh kitu teh neangan hayang sare teh kudu neangan waktu pas bisi aya job miliaran jutaan nyaah tungtungna teh sare nu kitu da bogena cek nu kitu da rek HS wae kumaha da atuh boga gawean teh sibuk henteu piuntungeunana mana da HS gitu kamari mah hudang dengan kopi udur nah iya mah kemudian gitu dina deket ajumaah panjangan posisi dina di mah aya waktu tahlilan dengan posisi nu rada genah nih nyawa amin kali panggelanaan gitu hese batur hayang sare nepi ka karasa kadang ngaguher gitu juga nu geunah sare padahal mana kayu-kayu acan tembok-tembok acan teh ditilaman acan gitu batur mah di ASEAN eta nu bedana teh gitu jadi teu ngajamin meskipun urang lain teu butuh hayang boga kitu teh hayang boga itu hayang boga ieu mampu beli pakai kana benar gitu teu mampu teu jadikan pusing lah gitu rasa teu mampu air yang tenang sedongnya dulu terus eta kan posisikan karak hiji-nya di mana taufik non di mana tawadu satu sisi lain bahwa orang ku tawadu gitu bisa sholat bisa ngaji bisa sedekah itu teh taufik tanah taufik gitu. Namun orang bisa ibadah bisa itu bisa iya pitulung ti Gusti Allah jadi tanah di hartian taufik teh pitulung ti Gusti Allah jadi arek kitu rek kieu urang teh ditulungan ku Gusti Allah gitu pasti ayeuna lamun wa may yattaqillah yaj'alahu khaira mahraja asal takwa ka Gusti Allah diberi jalan keluarna ditulungan ku Gusti Allah fa inna ma'al usri yusra cek Gusti Allah teh dibere di mana ayeuna keur susah engke dibere pasti aya mudah tapi kudu diingat lain mudah heula karak susah fa inna ma'al usri heula susah heula karak yusra karak mudah urang ayeuna cangkel heula capek heula salat heula sedekah heula engke we narima tah kemudahan-kemudahanana setelah melakukan itu lamun jelema mung berkorban pasti moal aya hasil dan segala sesuatu butuh pengorbanan naon sih itu butuh pengorbanan cenah cek bahasana ya nama enggak ada yang gratisan kami micen kudu mayar aya namanya ya micen mayar sok dimerekan lamun KWC ki hungkul 2000 lamun micen BAB
5.000 ngasongkeun duit weh 10.000 tas naon mang ka WC miceun BAB duitna 10.000 aduh cenah teh aya pulangan modal deui dibeakeun kapan cenah ayeuna kieu palingnya sabarahaan justru sebenarnya mah eta mah pamulanganana kan ayeuna buang air kecil 2.000 buang air besar 5.000 lamun buang air kecil hungkul pan mau buang air besar tapi mun buang air besar pasti buang air kecil berarti 5.000 plus 2.000 berarti jadi 7.000 duitnya 10.000 teh ya pulangan tadi 2.000 teh modal deui teh urang nanti kena boga bati mah 2.000 guna goceng deh itulah yang jadi memposisikan jadi segala rupa teh hasil ditulungan orang Gusti Allah bisa tenang kieu alhamdulillah hasil taufik itu Gusti Allah jadi sok di akhiran ding sok cara racap nyarita wabillahi taufik wal hidayah wabillahi taufik wal hidayah eta nu awal-awal lamun cek anu orang Endo mah wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq cenah gitu biasana kanyahoan wah NU cenah gitu nu lain NU mah wabillahi taufik wal hidayah lamun asul kan wallahul muwaffiq wah geus kanyahoan gitu oh gelagatna gitu oh imah NU bisa mah ya wallahu utawi Allah al-muwaffiq anu paringan pitulung ila aqwamit thariq tina sakur-sakur setiap perjalanan lamun wabillahi jadi eta mah khobar muqaddam mubtada muakhir ari lamun cek NU mah Allahna dijadikeun mubtada Allah ditiulakeun sok tinggalin wabillahi taufik lan ikut tetep kadue Allah at-taufiqu utawi taufik tapi wallahu utawi Allah jadi mubtada Allah lamun wabillahi jadi khobar mubtadana muakhir lamun biasana nyata kuduna cek segat santri mah mubtada mah ti heula khobar paneuri jadi mubtada khobar wal mubtada ismun khobarul jadi mubtada heula nu dipiheulakeun karak we khobar paneuri nuturkeun lamun wabillahi jadi khobar muqaddam khobar ditiulakeun mubtada paneuri ongko mubtada tapi muakhir ongko ti heula tapi paneuri coba ongko ti heula tapi paneuri aya we ti payun abdi nyusul coba tah sok ti payun we abdi nyusul paneuri apa pengelana sok ti payun kin abdi nyusul ngaran-ngaran nyusul berarti sih ya mangga ti payun ini abdi nyusul paneuri apa ti heula ieu teh ongkot cenah mangga ti payun abdi nyusul lain nyusul atuh abdi nuturkeun apa heula itu bahasa tenguna sawah sebenarnya mangga ti payun cenah abdi nyusul tapi teh nyusul terus bahasa kieu keun cenah urang tungguan bari leumpang tungguan bari leumpang ari leumpang mah nungguan atuh ya nungguan mah cicing tapi peribahasa gitu asa sering digunakan nah utak cek orang NU mah mubtada khobar jadi wallahul muwaffiq gitu cek anu biasa memang ya dasar eta gitu duanana ge lapat bener gitu ngan
cek santri anu ngalogatan bahwa mubtada mah mimiti khobar panderi itu mah khobar ti heula mubtada panderi urang mah pan lain santri teu ngarti geus we gitu da. Sabab ngaji santri mah juga lalieur da santrina ge tukang rarees gitu. ngalogat ngeluh gitu tah. Tungtung nama ayeuna naon nu dilogat teh eueuhan gitu. Sehingga bedana pikeun urang ngamanaan 2 huruf gitu. Nu hiji mah tawadu ya. Bisa tawadu teh karena memang tahu gitu. Urang bisa ngarendahkeun diri, ngarendahkeun hati ku sabab urang dibere pitulung ku Gusti Allah. Urang bisa kieu, bisa kitu. Nah, Oke, sesana tilu deui engke teh nu sudah 12 tuh. Rasa sakitulah wow.